Mitra anu mulia, wilujeng kepangdangu sareng acara matuh dongeng enteng pangbeberahmana. Mang Jaya sapara kanca bade neraskeun hanca dongeng nu katunda carios nyambung judulna nyaeta Sopala Tanding Jawara. Ieu dongeng para mitra karangan Dede Rukmana. Teu karaos para mitra ayeuna teh nincak bagian ka 23. Para mitra anu mulia, atuh pikeun ngalawan Aki Waruga, para jawara teh ngahiji sabeungkeutan. Aye disebat beungkeutan di dieu para wargi kaum dangu nyaeta sangkan kuat. Contoh nyere. Nyere mun hiji kitu salamari nyere. Naon mangfaatna saukur dipake mecut teh kitu. Teu aya kakiatan letoy ketinggalina prawargi moal bisa dipake sasapu. Nyaeta miceunan runtah-runtah anu memang bala diburuan urang. Namun upami eta nyere dibeungkeut dihijikeun jeung sabeungkeutan iramana. Tiasa dianggo sasapu, tiasa dianggo ngagebugan beurit ceuk paripaosna prawargi. Da upami sabeungkeutan mah kitu nu mawi urang kedah ngayakeun persatuan prawargi modal utama. Naon ieu prawargi tos tiasa dibuktoskeun? Nagara urang anu sakitu beda dina suku bangsana. Namun prawargi ku ayana persatuan dan kesatuan tiasa ngahiji sabeungkeutan. Geuning janten nagara nu kiat. Henteu regrog-regrog prawargi digoyang ku naon oge. Insya Allah para wargi sadaya upami urang sabeungkeutan kitu. Tayeuh para wargi kakiatanana langkung rosa. Numawi manga urang sami-sami emutkeun yen nya modal pangutamana teh nyaeta persatuan. Mangga tu para wargi sadaya urang teraskeun hanca dongeng nu judulna nyaeta Sopala Tanding Jawara karangan Dede Rukmana KS. Moal diantep kabeh nu geus ngaku jawara di podaran ku aing. Arani katanya ho kaula jago di tatar dunya deuleuh. Jago di alam, moal anu bisa mapakan, moal bisa nalingan. Cek Aki Waruga malangkeun iteuk ditujukeun ka Ki Cakra. Puguh Ki Cakra ruas ngagentak luncat bari mapag eta iteuk. Luk bedog Ki Cakra murag. Awahing ku rosa-rosana ku kuat-kuatna tanaga batin anu aya di Aki Waruga. Modar Adika Cakra. Sajorelat leungeun Aki Waruga. Nu heuras ibarat heuras nebeton. Anu geus nyekek beung Ki Cakra nu teu bisa luncat alatan kasima ku amukan Aki Waruga. Beung Ki Cakra terus dihompet ku pitingan ramo-ramona. Ki Cakra adug-adugan sopala henteu cicing sakilat muka serangan. Dina jurus-jurus mega mendung. Siuk deuk kerem Aki Waruga ngakerem. Tenggelan sopala kiwari karasain ku Aki Waruga. Panyekek narada kenor Ki Cakra boga lolongkrang pikeun ngejat. Akhirna siuk Ki Cakra ngabuskeun kadua peureupna. Deuk iga Aki Waruga. Benang ku dua peureup Ki Cakra nu datangna bareng. Gigeg-gigeg Aki Waruga ukur ngagigeg. Ki Cakra maksa rek narejal tina leungeun Aki Waruga tapi leungeun nu kenca Aki Waruga teu cicing. Ngadius airna ngajekuk kan lebah beungeut Ki Cakra. Lir nu ditotong ku halu beusi Ki Cakra ngoceak awak naraga. Aduh! Kedebut Ki Cakra ngagedebut samemehna. Aki Waruga neruskeun gempuranana sopala teu cicing. Sakilat mudar beber kulit maung terus dibatak. Beber teas lir ira teas na wajah. Aki Waruga malik narajang ka sopala. Sopala rikat mapagu samran beber hiuk dek. Jengkang Aki Waruga ngejengkang. Tapi rikat mancuh kedai kuda-kudan. Setan sia. Anika gesmi bana gagaman beber. Beber eta musuh satru kabuyutan gaula.
Masalah Anika terasi panembahan. Ngeraku sia. Aki Garuga netep kasopala. Kaulah tewawuh kaitangaran malah tong boro-boro wawuh tepungi acan. Gah! Di mana beber kulit baunga? Gerapok becakan sahanu gesmikan eta beber. Ye beber pamere atau warisan tiki Manaka. Naon? Si Manaka kurang ajar jadi adika murid si Manaka. Nuges nganyari anak kaulah bahula. Kurang ajar si rasakan adika kudu modar kulengen kaulah dulu. Ceki Waruga para wargi. Aki Waruga sakilat metakin lengan katuhu. Dipake ngarawel awak sopala. Tapi harita beber nuges kerasnya tepakarang sopala gesnya lemak manten dipake ngebendung jurus Aki Waruga. Siukak serabung tina lengan Aki Waruga ayah hasil nyerabung. Pon kitu di beber sopala kerasa nereptek panas. Jauh celang sopala runcat curela tuk berup Aki Waruga. Diwangun ku samran lengan kencang atiu sorana ngabang baraan. Orok kaya sopala rikat nakis ku kelidan lengan katuhu. Ciuk des jerejeng. Ngatia sopala ngajeregjeng. Pon kitu di Aki Waruga. Sangis jurus kabenung ku takisan lengan sopala awak rada munur sababara lengka. Dua jawara nugas beda dina sagala-gala naboh umur memang jauh tangi. Atuboh pengalaman katingalin sopala najatnya masih jajaka. Tapi dirina estu ningges kalapisku ilmu panemu jampe pamake. Ilmu anti sababara guru. Kimanakah nu ngawaris beber kulit mau ngatuki antakupa ngawaris enong kasang jeng kuda puspagati. Katut ilmu jurus raga salaksa jeng ngidem batu ali-ali ampal warisan tinyi kaskara wulan. Saratus jurus ges kaluarti sopala. Mega mendung rawa rontek tapak mega jeng jurus paku bumi kabe geus koredas. Tinggal ngaluarkeun jurus-jurus lapisan moa sakedeung-kedeung waktuna. Sopala para mitra sadaya, geus mimiti bijil kesang, remes sakujur badangna. Kesang badag kesang lemut geus masihan kana awakna. Sedengkeun Aki Waruga cigana teh teu regrog-regrog. Sakitu tanaga lapisan sopala jeng jurus-jurus lahirna geus koredas. Renghap-renghap sopala narik napas panjang. Red kaki cakra nugis teuntupan ngalawan. Sopala, dengekan ku ciri sia dulu. Kula muji kana kaparigelan Anika. Ngan kaparigelan Anika cantang tu bisa meruh ke jengelehkan kana jajaten si Waruga. Kukituna, tibatan awak Anika ruksak lewi hade Anika geras rabongkokan kakaula. Moal di Sawaruga. Sabenerna lain si sopala nu kudu serah bongkokan. Tapi Anika sagancang-gancang kudu musna. Sabab percuma hirup setengah-setengah. Anika geus lain jalma tapi geus jadi setan siluman borongkotan. Teka awewe, teka sato. Teka lalaki ukur ngahambur nyawa. Cek sopala dina sikap nu tenang jeng teneng ludeng eweh karingra. Goblog si Anika geus kumawati ngonang amara si Waruga. Kukituna lewi hade modar siat. Aki Waruga terus narajang deka sopala gerakan lewi gancang lewi cepet. Kilat alamatan tati cek paribasana jorelat buk. Mupel Aki Waruga butbat narajang ka sopala dina gerakan hujan silantang. Sopala awakna cucurela tanjing bebelesatan nyingkahan panarajang Aki Waruga. Nu beki dia lain beki sudah tanagana, tapi kalah ka beki rosa jeng beki kuat. Ngaso heula para wargi. Ngaso heula ngaso ngaso. Para wargi anu mulia, dina hiji kasempetan panarajang Aki Waruga geus teu bisa disingkahan deui ku sopala. Siuk jebet lengak sopala ngalengak. Sawaktu sopala rek ngejat maksud rek nyingkahan panarajang saterusna,
Orokaya Aki Waruga geus rikat miheulaan mapag ka mana gerakna lawan. Sakilat leungeun geus ngaramas kana beung sopala. Curelat jelengkep beung sopala beunang kuramesan ramo-ramo Aki Waruga nu heuras jeung jegjereng. Sopala satekah pola nyuaikeun ramo-ramo Aki Waruga. Ngan Orokaya batan bisa lesot kalah ka beuki pag. Lesotkeun ieu beung aing sale. Lesotkeun. Sopala terus babadu. Andika kudu modar peuting ieu. Geura tuturkeun si jalak musirana pencar deuleuh. Cek Aki Waruga beuki kuat nyekek beuheung Sopala. Sopala geus teu bisa nahan ingetanana. Ambekan mimiti nyalak beungeut geus mimiti geuneuh. Walilah deui sia bakal kojor sia kojor. Kojor sia Sopala. Itu cek Aki Waruga. Tapi dasar Sopala geus kuat tur bisa ngatur napas najan keur kumaha bae oge. Harita sawaktu cekekan leungeun Aki Waruga meh nyakalikeun. Nyakaliguskeun sakilat Sopala muka leungeun katuhu. Dibarengan jeung jurus rawa rontek kalawan ku sesa tanaga. Srat Sopala narik napas najan bari jeung hese. Yeel mun namina para mitra, aji rawa rontek teh warawargi sadaya nu di agem ku Prabu Rahwana teh kitu. Kenging ieu keing maling. Keing maling warawargi sadaya magi ku tipu-tipuan Rahwana nepi ka bisa boga aji rawa rontek. Hasiatna cenah para warga sadaya moal tiraku pakarang kitu numutkeun jeung carios dina pawayangan. Mangga urang teraskeun para mitra sadaya. Atuh para warga anu mulia, harita sret Sopala narik napas najan bari jeung hese. Sok geura budi deuleuh sia. Aki Waruga beuki buringas. Lantaran manehnya yakin Sopala geus moal bisa gerak deui. Ningali beungeutna semu geuneuk, tanda-tanda getih geus teu jalan. Dina hiji kataledoran Aki Waruga, diri Sopala keuna ku babasan. Hiji kahirupan gumulung kana hiji awak Sopala. Dadak dumadak tanaga Sopala. Jiga aya nu namahan. Geus kitu mah sakilat Sopala ngangkat puhuping-ping dipake ngajul beuteung Aki Waruga. Hiu, keduh, gigeug. Aki Waruga ngagigeug. Panyekekna lesot keur kitu seak jebet enggeulan semu kunting jeung mega menung geus ngajebet manten kana beungeut jeung beuteung Aki Waruga. Wah, jadol sia kurang ajar. Bisa ngeleupaskeun diri peduel sia. Gigeug-gigeug bari dadali degan Aki Waruga ngadalide. Tapi kituna tengan sakedeung Aki Waruga geus narajang deui ka Sopala. Barang Sopala nempo Aki Waruga hudag, bari terus ngagerem jeung narajang Sopala rikat awakna luncat ngajauhan. Ciat! Jeleng! Curali! Sopala jujuralitan di awang-awang. Clek! Sopala napak lemah, jauh ti Aki Waruga. Gek Sopala diuk para mitra sadaya. Hari teteh geus kitu Sopala. Tuluy manehna musir keun diri. Mepet panca indra nu lima. Telila ngong kadenge aya sora dibarengan ku kelebugna angin topan. Sopala. Anika tong gagabah ngalawan eta makhluk. Yang perlu dikanyahokeun. Ieu jalma memang kulitna kuat, waduk moal aya pakarang nu mempan. Kula antak upa ngahaja datang ka ieu tempat. Lain teu hayang mere bantuan tapi memang berat Sopala. Ngadajan kitu prak ari sakira buleud patekadan mah. Kula ngadoakeun pisan jeung deui perlu nyaho. Ieu jalma memang geus paeh ngan kusabab mibana aji Batara Karang. Paehna teu sampurna. Kulitna beleger sanajan ratusan taun dikubur. Waktu di ruang kerepes oge perlu anika nyaho. Saha nu geus ngahudangkeun eta makhluk kajaba si Lintang Manik.
si Kancana Adisapa Guron Katut si Surapati. Eta nugis ngaliarkan talis ate. Musik-musik ulamani, atuh tapi tong letik hati. Setiap ayah ilmu nu kuat, pasti ayah pi apa senana. Yemah makhluk musnah kupatu karang dei, jengku haura anu edi sabudirin kuburan anu edi laut kaler. Kitu, teangan haur datang ka kuburan ana, teangan batu karang datang ka sagara kidul, didinya baka temong jungkiringna batu karang. Dah sakitu ayu nama, pecahkan ilmu ngaraga badang tina jurus badak salaksa. Prak didoakan. Les etas orang iles, sopala ngareng hap narik napas terus musirkan pikir jeng hati. Ngaso hela prawarni. Ngaso. Mitra kaum dang, sakumaha nu kauninya, sabada eta soratan katinggalan leungit. Atuh harita memang eta sorat teh datangna ti antagopatea, sopala tuluy ngarenghap narik napas terus musirkeun pikir jeung hate. Lila-lila awak sopala ngagedean, lod-lod akhirna jeleg sopala. Jadi jelema siga raksaksa. Lengan meni badag, atu awak jangkung gede panon bolotot. Akhirna jung sopala nangklung gegag-gegag sopala lempang ngegegag. Munjil mama angang na 10 meter 10 lengkah hente. Ku sopala ngukur salengkah malah sora sopala. Bisa ngukulan seahna angin jeng jelegur na gelap. Sora aki waruga nu handaruan kasilap ku beledag na sora sopala. Waruga, andika tete lagis nyebarkan malakal maut nucan waktuna. Jeng andika ges pirang-pirang ngamaihan jalma nutetua tedosa. Kukituna gera tatan-tatan, bikin mulang ke alam andika sorangan. Kapesan andika kula ges nyaho, sopala, najan andika mi bana ilmu badak salaksa. Si waruga mua munur sasiku mua ngejat satu yang beas. Hari sabab ges pernah bantrok kekuatan. Coba gerak tewak awak si waruga. Aki waruga kalah nangtang atu ges te bisa dicatur deh. Rongkah na sopala jeng aki waruga. Aki waruga ku sopala awakna ditewak terus dibantingkan kana hiji tangkal mahoni, tapi batan awak aki waruga ancur kala tangkal mahoni rungkan. Beakeun kabeh sopala, beakeun. Kurang ajar sia. Siup cebet awak aki waruga ayeuna mah dibantingkan kana tangkal kalapa. Tapi batan ancur malah kalapa rungkat buahna plakluk merubut kahana. Akhirna tenaga sopala dina jirim badak salaksa atawa ngaraga badag tenaga kakuras. Lila-lila ku sopala karasa leungeun panas ramo-ramo asa komper balas nyekala awak aki waruga. Waduh, naha boga ilmu nanahaon si waruga. Tetela kahebatanana ilmu batara karam. Atawa ilmu batu karang lain beja, beyakin kuduku haur, mute jauh tina kuburan maneh nanu aya di sisi laut kaler, jeng batu karang di sagara kidul. Kaya kia aing kudu gancang mangabalangkeun si waruga. Kitu cek sopala barang ingat kana eta kekecapan sopala. Masih kene ngaraga badag terus matak aji badak salaksa. Uduk-duk lengan sopala nu gede beki ngegedean. Akhirna awak aki waruga dibalangkan ke awang-awang. Ciat! Penawar! Awak aki waruga ngalayang ke awang-awang. Dibalangkan ku kekuatan tanaga lapisan sopala dina jurus badak salaksa.
demi aki waruga kokoleaba di awang-awang anjing babau milungan tirkin awak aki waruga. Bekilila beki jauh tinggi mana ragragna, telila sopala matak aji pamecatan, pikin malikendai elmu badak salaksa, lila-lila awak sopala meotan terus letik akhirna sabihara bihari. Salamat, kicakranu jongjona nempokin gentak tumanya, alhamdulillah. Najan bari hese beleke tur ampir-ampiran. Ayin namah ges, tong loba ting pikiran, urang pula sara layon-layon nyaita kijalak jeng nusejena. Siap-siap. Ges kitu masopala katut nusejen turui mula sara tilu jalma, jawara nuges jeredi korban kabiadaban aki waruga. Isuk nages ibur deui bae nu dagang kabeh nyaritakeun ngeunaan korban jelma nu namahan. Tukang bajigur gujrud, tukang lotek pating cerewet komo nu sok tanima. Tinjereri tujuh jawara geus mimiti ngurangan. Mimiti nu jadi korban si pecut kilat terus si jalak jeung nu sejena. Tiditu tidieu jalma-jalma pada nyaritakeun keueung para mitra ka keueung dirina. Di tempat amu pramestinya tadi daya halimun, sakabe wenu berag nguyung linglung bingung ku terus-terusan loba kajadian. Amu pramesti gawe na ukur ngurutan dada, anu gesenggah kunyang harepan poe malah matelila po kedalisan. Kumaha atuh sopala kiemah kiebae mah, bakal kumaha kajadianana, harita amu pramesti netep ka sopala katut kilaga. Muhun aku duku maha tunya, sangkan gancang musna aden. Kilaga malik netep kasopala. Tenang ambu, paman suga naritos ingkah mamoa datang deui. Sagoy aden, mujahatea atu atawa siluman. Keur kumaha kumaha ge, kumaha pasti bakal datang deui. Ailmah kia ambu oge paman, nyimas kumaha upami ieu wewengkon pikeun saheulaanan kantunkeun. Kumaha upami urang ngungsi. Ngungsi tengungsi kamana sopala? Ambu pramesti bingungan. Ngungsi ke tempat kimanaka? Nuri maksud dan nuturkan amawi kanta, nuri rawat di tutugan gunung kacapi? Sumuhun. Dupi kang sopala pada kamana? Nyicampa kawati mimiti kancikan rasa sirin, sopala tega ningal kendirina. Tenang nih mas, kang sopala sana sebari ngejat atau mengejatkin. Ia mah kange ketenangan salira apan upami hiji waktu si waruga ngajora gadia pan tempat tos kosong moanya wantu ngadatangan katutugan gunung kacapi dina wantu nage moanya kimana kanganta ali sopalan harka mana atu moanya rek tega ningalkeun ambu saur abdi ge sanes bade mangejatkeun nanging bade milari tarekah kange ngamusnahkeun si waruga. Ari margi pang apes nasi waruga kedah ku haur nu aya di tempat kuburan. Barisa kantenan abdi bade ka sagara kidul milari batu karang. Eta ge sami pang apesanana raga si waruga. Di mana kuburan si waruga teh aden? Numutkeun sora goib. Ayana di kuburan si waruga teh laut kaler sisi basisir. Sareng ngabantun batu karang di laut kidul. Atuh kedah dua kali luntan tehnya. Sumuhun aritos kedaku maha datu ayah dicara pikin ngemusnahkan si waruga. Kitu cek sopala. Para wargi kaum dangu, harita ambu pramesti tulu nyarita. Atumun kitu cara namahnya pikin ambu moa ngahalangan. Nan ambu mau kursa mung doa, moga-moga sing salamat di jalannya. Mungun kang mugi salamat kang, atu pemitiasan abdi ngiring kang. Cek jempaka. Ulah nyimas lain rek ulin tapi rek berjuang. Kangaran anu berjuang ari di iluan ku awewe apan berabe. Muhun nyimas. Sanes bade amengan nanging bade milari pang apesanana si waruga. Atuh tea mau pamikeung. Ieu canak we tur angel lelepen engkang. Lelepen sanes samarangan nanging lelepen jimat nu tiasa ngonang nyimas sakarwulan. Lelepen jenenganana ieu ali-ali ampal. Cek sopala baringalan ali-ali ampal tina jarijina. Kestilaan sor dibikin kacampaka barigap tercenah kunyi campaka etari ngegeleter jiga ayat tanagaan.
Geni-geni ngageleter na moal na naon kan? Cek ni Cempaka siun. Moal ni mas. Ges kitu mabus ali-ali ampal diabuskeun kana jariji tengah ni Cempaka. Barang dipake ku ni Cempaka tetela. Aya tuah na kagelisan ni Cempaka asa leuwih mencrang. Malah cahayana leuwih ngempur-lir-ngempurna bentang ti wetan. Malah sopalage anu neuteupna tur nu make keunana. Kuat kamolotot bengong olohok ngemangkadu. Olohok mata si mete tekara sahatena jo ratu. Atu harita jajantung kasurungkeun ku geburna seuneu antimburu. Bayahna digoda ku rasa nu maeja. Jadi rasa bogoh kanu geulis teh beuki nambahan. Sanggeus kitu mah kabehanana rada ngemplong. Amu pramesti geus gilig hatena yen pikeun saheula anan mah kajieun rek niruruh di Kimandaka. Pon kitu deui kilaga katut ni Cempaka wati gilig rek milu cicing di tempat Kimandaka. Satungtung kajadian can anggeusan, ngemeh sakabeh carengkat tina diukna hate amu pramesti ngagerentes kieu. Tetela sopala saurang jajaka nu pilih tani. Moano gencang mun kulang aku mantu ka sopala sebab temong kanya ahjeng ka asihna. Kitu cek amu pramesti nu kedal ukurat kureng hapna napas. Beranggis ka gantiku peting jang-jang petinggis nemongan. Kayan lenglang tecara ka tukang-tukang. Langit lenglang dihias kusang bentang nubaranang pating caricep pating carela. Jiga ngicepan kasakur jalma nusa kedeng dei baris rere, satu tas ngalaksanakeun pancen gawe pikir nyar kipayana. Waktos nesep. Dugi ka dieula para mitra kaum dangu carios nyambung anu judulna nyaeta Sopala Tanding Jawara.